Ya Nahdlatal ulama'i anti mahabbati wa mawaddati wa masarrati wa ridai. Mulai Imam Ibnul Fakihani ndawakan sing sapa wong sengaja nak kini lafal sallu kalau tasliyah ning ayat niku atau Allahumma salli bukan salatan kamilah tapi tasliyatan kamilah niki bisa yuaddi ilal kufri, bisa nakatakan maring kekufuran. Kewalik maknanya. Jadi ngateni ayat Quran hadis niku yen ilmu ora cukup bisa terjadi keterbalikan makna. Yang terjadi keterbalikan makna, keterbalikan amal. Mulanya aja kaget yang saiki wong Islam pakai tak amal itu wali. Primen? Gusti Allah merintah nyebar perdamaian, Gusti Allah merintah nyebar paseduluran, Gusti Allah merintah nyebar rahmatan lil alamin. Justru wong atas nama Islam anak kan nyebar permusuhan, nyebar gegeran, nyebar tukaran, nyebar padu, nyebar bom. Contohnya Amrozi, takonana Amrozi kan ngebom Bali, takonana anak dalilnya kan. Lah Amrozi dalil ngebom neng Bali, niku ora salah dalil, Pak. Ora salah dalil. Sing salah wong kang mateni dalil ilmune kurang, terjadi keterbalikan makna, akibatnya terjadi keterbalikan penerapan. Ku bahayane wong mateni Quran hadis ilmune ora cukup. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Wis, ana maning. Nembe samono bae wis kaya kowe. Apa maning di dalam segi bahasa. Quran itu kalau sedaya kadang-kadang siji kalimat maknane akeh. Contone mata ainun, mata ainun, sumberan ainun, zat ainun, cubi inul ainun. Imam Ibnu Faris datang kitab Mu'jam Gharaib Alfazil Quran ndawakan ainun kuwe maknane paling ora anak itu atawa sualike, Pak. Sualike pripun para hadirin sedaya? Sualike pripun? Ngeten. Satu barang sebutane nang Quran akeh. Contone napa? Satu barang sebutane akeh. Contone jaran. Jaran dulu jaran ya. Jaran niku para sering niku Qurane akeh. Farosun jaran, khailun jaran, isolun jaran, sofinun jaran, jawadun jaran. Terus dek niku Quran ana kabeh, Pak. Niki nalika Gusti Allah dawaken jaran kelawan siji sebutan iki siji ayat. Misale wa a'iddu lahum mastata'tum min ribatil khaili. Khaili maknane jaran. Niki ora pada jaran kang dimaksud kalau nalikane Gusti Allah nyebutaken jaran kelawan sebutan liyan ning ayat sejen contone iz uridu alaihi safinatul jiyad. Nitaken Nabi Sulaiman iz uridu nalikane dipameraken alaihi ing atas Nabi Sulaiman apa safinatu, safinatu jamaah lafal safin maknane jaran, al jiyadu makna ampun jamaah lafal jawad maknane jaran. Tapi jaran niki ora pada kalau jaran kang didhawuhaken kelawan sebutan khair. Nalika Gusti Allah nyebutaken sofin karo jawad semono rangkepe niki ora pada kang dimaksud. Isyarat betapa banyaknya aspek sisi pandang kang perlu diperhatikan saking jaran. Jangan dianggap niki namung perbedaan sebutan, tapi mangke implikasine niku dugi berpengaruh datang penentuan cara istimbat hukum, cara napa namine memahami arti niku dalam hal nentokaken misalnya sistem nilai. Sistem nilai kang menyangkut moralitas, kang menyangkut estetika, kang menyangkut etika. Walau ngerti mana khusus. Akeh. Aja gegabah kowe para hadirin sedaya mawon. Oh. Gegabah kowe para hadirin sedaya mawon. Oh. Angkara dicontohaken niku primen napa namine Quran diatur mentang-mentang dening bayan, dening napa? Napa? Dateng ma'ani. Niku kathah Pak contone, tapi ora dicontohaken niku kegawan. Dawane ora apa ora ngerti ini di sini. Pun ngerti apa? Lah ini bicara makhluk sederhana. Lah makanya menungsa makhluk super istimewa, super multi kompleks. Terlalu amat sangat banyak sisi pandang yang perlu diperhatikan saking manusia. Mulane Gusti Allah ndhawuhaken manusa ning Quran istilah akeh. Ning Quran lafal sing artine manusa kan kathah. Qul a'udzu birabbin nas, nasun manusa. Wal 'asri innal insana lafi khusr, insanun manusa. Wa in imru'un halaka laisa lahu waladun, imru'un manusa. Ya bani Adam khudzu zinatakum 'inda kulli masjid, banu Adam manusa. Qul innama ana basyarum mitslukum, basyarun manusa. Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghadan, wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut, nafsun manusa. Niki nalikane Gusti Allah ndhawuhaken manusa kelan sijine sebutan. Aja dianggap artine pada sehingga sampean senake dhewek muni qul a'udzu birabbin nas, lha wong artine pada iki ya wis bela diganti qul a'udzu birabbil basyar. Mboten salah, mboten cocok kali konteks. Nah niki nalika Gusti Allah ndhawuhaken manusa kalian sebutan basyarun, mboten kenging diateni karo nasun, karo insanun. Lah mulane ten iki kathah tiyang keliru. Dunane mone ngomong tanggane iki akeh sing rewel sing sok pinter. Pidato. Saudara-saudara sekalian, Nabi kita itu sama saja dengan orang Bangbayang. Nggak ada bedanya dengan orang Bantarkawung. Nggak perlu kita marhabanan, nggak perlu kita barzanjinan, nggak perlu kita muji-muji kanjeng Nabi. Apa itu bid'ah? Nabi sama dengan orang Bangbayang, sama dengan orang Bantarkawung, nggak ada bedanya. Dalilnya, qul innama ana basyarum mislukum. Nggih napa mboten? Ki anggere wong pidato kaya kiye, mubarek kang pidato kaya kuwe mubarek kang pameran tolol. Pameran goblok. Sing ora terima merak ning ajeng teni nyong balik. Percuma kon debatan kalau potongan kowe ora ana artinya apa. Lho, pripun sih? Lho iya Kanjeng Nabi niku menungsa. Menungsa kuwi dateng Quran ora mung basar. Lah Kanjeng Nabi juga bukan hanya basar. Kang disipati dateng Gusti Allah Kanjeng Nabi dengan mislukum hanya sebagai basar. Qul innama ana basyarum mislukum. Sebagai basar Kanjeng Nabi disipati kalau mislukum. Apa Gusti Allah pernah nyipati Kanjeng Nabi sebagai nas kalau mislukum? Belum pernah. Apa pernah Gusti Allah nyipati Kanjeng Nabi sebagai Banu Adam kalau mislukum? Ora pernah. Apa pernah Kanjeng Nabi disipati dari Gusti Allah sebagai nafsun kalau mislukum? Enggak pernah. Apa Kanjeng Nabi pernah disipati dari Gusti Allah sebagai insan kalau mislukum? Ora pernah. Sing disipati kalau mislukum Kanjeng Nabi cuma sebagai basar. Liyane ora pernah. Dadi agar wong ngomong Kanjeng Nabi kuwe pada karo wong Bangbayang dari qul innama ana basyarun mislukum, berarti dia telah melakukan suatu bid'ah. Apa bid'ah? Nyipati Kanjeng Nabi selain sebagai basar kalau mislukum. Satu hal yang tidak terdapat dalam Quran dan hadis. Kualik mah sapa tukang bid'ah. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nah. Iya ya. Wes. Para sih. Lah wong zaman saiki kadang-kadang dumene kuliah wis S1, S2, S3, S teler. Wis DRS. MA, doktor. Mending ora DRS doktorandus. Oh, DRS DRS udah rada suwe. Mana waton DRA dadi randa awet. Saiki ganti ora DRA apa SAG, sarjana alam goib. Tumeno kaya kuwi baru mangsane dadi ponakane malaikat Jibril. Iya, apa iki Quran dewek? Masya Allah. Masya Allah isi adot to. Durung apa-apa kon. Dibandingkan ilmune para ulama, oh, nyong bisa kandha kaya kuwi soalnya pengalaman. Pengalamannya apa? Nyong ki wong sugih. Sugiana. Sugiana, anake nyong 11 mati siji. Sing ana 10. Lanange 6 wadone papat. Anak nyong 10. Anak nyong sing paling cilik bae ragil. Niku ragile nyong niku wingi nembe tes wisuda S1 Sospol Cawadon. Anak sing paling cilik. Lho kakange ana kong S2, ana kong S3, ana kong S teler, ana kong S cendol. Lho nggih, anak kula luar biasa. Ana sing S2 saking India, S2 martabak. Wah, wah, anak kula kathah. Ana kang S2 Sospol, ana kang S2 Sastra Inggris, ana kang S2 Elektro, ana kang S2 Islamic Studies, ana kang S2 Usul Fiqh, ana kang S3 S3 Tafsir Hadis. Akeh nemen sih anake. Kula niku sering kadang-kadang karo anak nyong kaya maring kanca. Tak kumpulaken. Anake kumpul bae. Jejer. Mboke tak undang. Niku jago, Bu, masyaallah jasamu gede temen ya. Terus si Mas, anak sawula gedhe pati jero 10 asale sing jero temu kabeh. Jebule bojone nyong jawab, oh sampeyan iki yang nemu sing anjing-anjing. Ketok anakku kabeh masyaallah alhamdulillah. Muji syukur paring Allah, anak 10 dadi wong kabeh ora ono sing dadi bebek. Dong, nggih, bengi kiye, dong genduk, bengi kiye acarane diskusi ya. Dong, nggih Pak, monggo. Topike napa kono kanca sedulur.